Namun Al-Quran ditulis, ayat Al-Quran ditulis dina kadaharan anu amis atawa salian kadaharan anu amis nu pahit meureun. Mun aya jelema mah kadaharan teh kuharap. Nu amis geuki nu pahit teh doyan. Dimulai nu amis ku jelema mah beak. Omong. Nu pahit bae geus kieu eta paria bener teu? Jelema mah panrampus-rampusan. Kopi bae aya nu amis, aya anu mungut teh bere nu amis. Aya kopi pahit bae. Jelema eta. Dimulainya maaf kadaharan nu beras nu bie sampai tak dan tak tatangkalan geus mabuah di hakanan pucuk na dia kalawatan di hideung nya geus pucuk kemang pucuk naon pucuk hiang pucuk maeta pucuk kopi bila dina mah pucuk teh dia